Bismillahirrahmanirrahim. Sampurasun. Kumaha daraman sadayana tepang deui dina pangajaran basa Sunda di semester genep. Sapertos kamari ngarengsikeun semester 5. Satajan ngawitan lebet deui kana semester genep, urang refleksi heula nya, evaluasi heula pangajaran salami semester 5 kamari. Aya sababaraha talekan nu kudu hidup kudah diwaler nyaeta nu kahiji, materi basa Sunda nupang ku hidep di pikaresepna salami semester 5 materi naon? Pek jentrekeun. Nu kadua, materi naon anu ceuk hidep nupang hesena dipaham atanapi dicangkem salami semester 5. Bagian mana anu disebut hesena gitu. Pada jelaskeun. Nu katilu, kumaha perasaan hidup nalika ngagunakeun bahasa Sunda, boh lisan boh tilusan di kelas atanapi di luar kelas. Salami pembelajaran bahasa Sunda. Jadi anu katilu, kumaha perasaan hidup nalika ngagunakeun bahasa Sunda, boh dina tulisan boh dina lisan salami pangajaran. Nu kaopat, keterampilan bahasa Sunda naon anu pang mekar atanapi berkembang dina diri hidup. Nah, pan keterampilan teh opat, ngaregepkeun, nyarita, maca, atawa nulis. Jadi naon anu pang mekarna dina diri hidup. Salajengna nu kalima, naon pangajaran bahasa Sunda semester 5 anu ngakibatkeun hidup ngahargaan kana bahasa jeung budaya Sunda. Hal naon pangajaran bahasa Sunda dina semester 5 anu nyebabkeun atau ngakibatkeun hidup jadi ngahargaan kana bahasa jeung budaya Sunda. Nu kagenep, kabiasaan naon anu mimiti anu mulai ngabentuk ngawangun dina diri hidup patali sinareng ngagunakeun bahasa Sunda boh di sakola boh di luar sakola. Jadi hal naon anu membuat hidup janten ngarobah diri hidup jadi ngagunakeun bahasa Sunda boh di sakola atau di luar sakola. 7. Kumaha peran guru dina mantuan maham kana materi bahasa Sunda. Hal naon anu pang hidup anu ku hidup disebut alus kitu nya ti guru eta. Gitu. Salajengna 8. Hal naon anu kudu dilakukeun pikeun ngomean pangajaran bahasa Sunda sangkan leuwih mincut, menarik, atawa gampang dipaham. Nu kadalapan, nilai atawa sikap naon anu ku hidup dipelajari dina materi bahasa Sunda semester 5. Jadi balik nih, nilai atau sikap naon anu ku hidup dipelajari dina pengajaran bahasa Sunda semester 5. Misalnya sopan, santun, tata krama, gotong royong, atau hormat ka sepuh. Nu kasalapan, naon harapan hidup kana pangajaran bahasa Sunda dina semester salajengna teh semester genep. Naon harapan hidup kana pangajaran bahasa Sunda dina semester genep. Mangga diwaler dina Google Form anu sayogikeun dina video ieu dihandap jeung isian dina Google Form nya. Turun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.